Bismillahirrahmanirrahim. Babul i'rabi. Ari ieu bab bade martelakeun i'rab. Ari segatna i'rab teh naon cenah? Masdar, kaluaran tina sulasi mazid, warna awal bab kahiji a'raba yu'ribu i'raban. Sami sareng akroma yukrimu ikroman. Anu mana dina lapad al-i'rabu teh tarkibna al-i'rabu jadi mubtada. Patokan mubtada huwal ismun marfu'u al-ari anil awamili labdiyadi. Bareng. Huwal ismun marfu'u al-ari anil awamili labdiyadi. Cuk Alfiana mubtadaun zaidun wa adirun etana sareng etana dun adirun manita barang tilu kali mubtadaun zaidun wa adirun khabar in kunta dirun manita dar mubtada un zaidun wa adirun khabar in kunta zaidun adirun manita dar mubtada un zaidun wa adirun khabar in kunta zaidun adirun manita dar mubtada un zaidun wa adirun khabar in kunta zaidun adirun manita dar. Cobi istri seorang. Mama kan seorang. Sok. Sok. Sok, kamu kan ayo ke. Kamu kan sok ayah-ayah ke istrinya, kawanina. Ditium sukan mah. Sok, sok, kamu kan. Sok. Kenapa? Mubtada'un zaidun wa adirun khabar in kunta zaidun adirun manitadar. Mubtada'un zaidun wa adirun khabar in kunta zaidun adirun manitadar. Mubtada'un zaidun wa adirun khabar in kunta zaidun adirun manitadar. Coba pemegat. Mubtada'un zaidun wa adirun khabar in kunta zaidun adirun manitadar. Mubtada. Dah. Anu mana ropana mubtada teh ku ib? Tidak. Ya, jadi ropana anu ngaropakeun kana mubtada teh ib? Tidak. Ya. Ari ibtida teh naon? Amil. Ya, amilna amil ma nawi. Patokan amil ma nawi teh kan ma la yutalafadu bil lisan wa la yudraku bil ain bal yudraku bil jinani faqat. Oh, lah dia dijawab dia ya. Warofa'u mubtada'an bil'ib tidak ada karo'u khobarin bil'mub tada. Sok bareng. Warofa'u mubtada'an
tidak ada. Rabu kabarin ilmu betada. Farofahu lo betada. Il-il tidak ada. Rabu kabarin ilmu betada. Gua eta jadi kok. Bapak patokan obar kuma. Gua iskul marfu'u al-mus. Adu ilai. Ayo bet na. Wal kabarul. Juzul mutimul faidah Allahu barul wal ayadi syahidah. Dia tema patokan ho barang wal khabarul juzul mutimul faidah Allahu barul wal ayadi syahidah. Juz'ul mutimul fa'idah Allahu darun wal'ayadi syahidah. Baru juz'ul mutimul fa'idah Allahu darun wal'ayadi syahidah. Al-i'robu aringaran i huwa eta aringaran i'rob agiru awal iril alimi eta barobah pirang-pirang tungtung kalimah. Oh berarti atuh dina ieu bab teh rek meretelakeun masalah tungtung kalimah. Kulantaran urang rek ngabahas tungtung kalimah mangka leungitkeun masalah nu aya di tengah jeung dina mimiti kalimah. Urang fokus ayeuna mah urang ngabahas masalah tungtung. Terang tungtung teu? Nu di akhir nya. Contoh dina lapad. Contoh dina lapad zayadal. Contoh dina lapad zayadal. Nya. Ta si jai iya dal contoh di lapan jai iya dal dijikan we jai iya dal itu jadi naon jai maka nyebut jai dun tanu maren tana tanu nyebut jai dun bil ulah itu baca jai dun ngeswe jai iya dah, nanti hijikan dia anggar jaya. Ada yang wani-wani nyebut naon. Zaidun. Zaidun, dakwah amilna. Zaidan toh, entong di Zaidin kong maulah. Ngesi, Zaya, dah. Gitu weh. Kartos tuh, sabab can ayah amil. Ari amil teh naon anu maren. Can ayah anu maren tah, can ayah amil anu mitarok. Fa, nasa, je, en. Ngeswe zaya dah. Ah nu jadi masalah dina bab kiroman nu dibahas teh dina lapaz zaya dah nu rek diobrol teh dina zaya dah teh sida bari sida tah bari sida hartos teh ini sida teh di barisan lopa nasab JRT tergantung amil anu marentahna paham teh. Jadi nu rek dibahas kurang teh tungtung kalim. Sabab dina lapaz zai ya da teh tungtungna mana? Dal. Dal, berarti anu dibahas kurang teh naonna? Dalna. Cing paham ye nya? Jadi cek tadi cek di luhur ari ingrob teh hartina ba baris. Tah urang teh ayeuna rek ngabahas naon? Itu tong nanggep tuur itu. Aduh masyaallah. Masyaallah. Tenang, pamali. Ba baris, baris naon tung? Tung-tung. Lu bakal dibahas teh dina i'rob teh, sabab i'rob teh baris. Tah nu rek dibahas teh baris naon-naon? Tung-tung. Contoh dina lapad huruf zaya da. Dijikeun jadi ieu zaya da. Tah nu rek dibahas dina ieu bab teh sinaonna? Tung-tungna berarti sinaonna? Berarti sidah teh diutak-atik rob makna sob JRT dike kumaha ayana naon? Amil. Sebab kaharupna kumaha ikhtilafil awa mili ada khilati alai ha labdon. Karena narima beda-beda na pirang-pirang
amil anu asup kana eta kalimah. Oh atuh, lamun aya amil anu maeta ropa dina zaiada berarti si zaiada teh kudu kumaheun. Lamun anu anu maeta ropa si zaiada teh lamun amilna anu maeta ropa berarti zaiada teh si zaiada kudu kumaheun. Diropakeun. Contoh jaa ieu teh jaa teh naon ti? Setiap fiil membutuhkan fa'il. Jaa zaidun kakala ayeuna mah meunang zaidun dibaca zaidun. Naon sababna make meunang dibaca zaidun? Sabab aya amil anu marentah naon? Ropa naon amilna? Lapa jaa. Ari jaa teh kan ti? Setiap fiil butuh kana naon? Sementara ari fa'il kudu dikumakeun. Diropakeun al-fa'ilu wa ismul maf'ul. Jadi jaa zaidun. Paham tuh? Atau berarti kumaha lamun teh ama amilna nu maretah nas? Berarti otomatis si jaetuna teh kudu kumakeun. Si jaiada teh kudu kumakeun. Dina sakeun kumaha amil we? Si jaet mah. Oh aetu zaeda. Doa bil tu fa'il zaidan jadi maf'ul sementara maf'ul pun kumakeun dinasabkeun kan kuat ismul maf'ul ka payuna bakal aya pembahasan masalah maf'ul masalah fa'il pokona mah ieu mah pahami we bahwa fa'il hukumna rof maf'ul hukumna nas oh titik kitu lah we ayeuna mah lamun dibahas fa'il jeung maf'ulna deui bakal lieur deui atunya. Kartos teu. Ayeuna kumaha lamun amilna nu marentah je? Oh berarti zaiada teh kudu kumakeun. Dijerkeun wae kumaha amil contoh nu marentah je amilna marortu zaidin. Maror marotiil ufail bijaidin teh zaidin teh baharap. Zaidin majrurun hartosna majrur teh dijerkeun kunaon? Kuba anu mana lapan bizaidin teh dijelkeun sabab aya anu maretah naon JL naon anu maretah JR-na katerapan kuba harap jar wa huruful hofdi wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa ruba wa ba'u aya teh aya wal ba'u aya eta berarti aya anu amil anu maretah JL eta ba sebab ba termasuk huruf jar paham teu ieu teh lafdon barobah irob dina lafad na autak diron atanapi barobah baris nate dina naona tayema dina lafad na lafdon ayadi barobah nate autak diron dina naona kira-kira na contoh dina sarahna ayat ja'al kodiro aetun kodiya marotu wil kodi ayat tuh. Masalahnya ya jaal kodi itu. Jaal kodi. Ro'a itu. Waro'a itu. Ro'a itu. Ko. Iya. Marortu. Marortu. Bil. Kod. Atau fata. Jaal. Fata. Ro'a itu. Fata. Maror tumbil mata. Jadi amilna nu marentah ropa jaa dibaca fata. Roa itu amilna nu marentah nasab dibaca fata. Maror tu ke amilna nu marentah jr ayah harap jalan dibaca naon fata atau fata fata. Iya teh takdiron takdiron teh artinya kumaha? Kira-kira nah ari kira-kira teh nyaeta. Dimabnikeun tingkah ropa jaal fata teh ngan dimabnikeun kana fata. Ro'aitul fata ya teh tingkah nasab ngan dimabnikeun kana fata. Barotu bil fata teh tingkah je dimabnikeun kana fata.
Jadi hukumnya jadi ayah nu mabni. Pakai pembahasan mabni ayah. Nya minimal atuh urang mah ayeuna mah lamun parobah takdirna dimabnikeun kana patah we kitulah. Heula kitu, paham teu? Supaya teu lieur teuing. Pokona mah lamun anu ti takdiran barobahna sok sanajan amil nu mareta ropana sok jeung JR tetep dibaca patah. Kitu we nya. Kartos teu? Kodi. Paham teu? Lamun barobah takdir. Lamun barobah labdun mah geus jelasnya. Ketika ayah ja'a berarti dibaca ja'ed. Ketika ayah ro'a itu berarti dibaca ja'ed. Ketika ayah marot itu berarti dibaca bizaid din. Paham telap don? Ayah tadi nalapan. Nah, lamun ini takdir lama. Nah, pabikin kenapa patah. Tapi hakikat nama ya, dia patah ja'al patah itu tinggal ropa. Hartos tuh, lain tuh patah ayah itu tinggal nas. Marot tuh biar patah itu tinggal ja'ed. Hakikat nama. Ngan dimabdikan karena naon patah aku baca patah naon sabab kenapa kaya bingung karena patah sabab barobah hirobna dina naona takdiron dina takdirona paham tuh ngus lah api-api paham lah nya itu liar ting ya kayaknya udah bakal ngerti namun merhatikan mata perhatikan ngaji 65 orang teh oh contoh barobah dina lapadna kia cek orang teh ja'a zaidun ra'aitu zaidan marartu bi zaidin. Nggak siapa itu? Harus se. Contoh baru bandingan lepada sok bareng. Ja'a zaidun ra'aitu zaidan marartu bi zaidin. Contoh baru bandingan takdir nak. Ja'a al-fata ra'aitu marartu bil mata. Ja'a al-qadi marartu ra'aitul qadiya marartu bil qadi. Itu lah ayeuna mah apal eta we heuteu. Ya bener teh. Mah teu lieur teuing. Jadi lap jaidun jadal anu aya dina lafaz zaiya dal teh dibaca ropana sok jeung jar teh kumaha sahana? Kumaha si amilna tegasna kumaha anu maren? Tahna. Waksamuhu ari pirang-pirang bagian i'rob arba'atun i'rob teh cenah sadaya naya sabari hiji aya opat hiji ropa dua nasab tilu opat jazem rek nepi ka kitab mana oge sok sanaos dina kitab alfiyah sok sanaos dina kitab mutamimah imriti rek dina kitab naon oge bahwa bagian i'rob sadayana aya opat hiji i'rob dua i'rob tilu i'rob opat i'rob jazam artos teh lamun cek dina betna nama kan nya warfa bidomin wansiban fathan wajur asron kadik rullahi abdahu yasur. Jadi ku sabet ku musonib dina kitab alfiyah Ibnu Malik. Jadi kabawa kabeh. Tak dina ieu oge dina takdina lamun dina jaa zaidun. Zaidun teh ropana sob JR. Ropa alamat ropana ku naon? Naon sabab nama ke alamat ropa ku doma? Sabab isimu. Patokan isimu prot. Amat doma tu kata kuno alamatan diropi di arba hati mawadi alatil ismi mukrodi wajami taksiri wajami mu'anasi salimi wakili mudari hati lamnya taksimi airi sa'i'un parpa bidomin wasiban bahan wajur kasron tadi rullahi abdahu yasur doa itu Zaid Zaid artinya ropa nasab JR alamat nasabnya kunaon nah sababnya pakai alamat nasabku patah isimu patokan isimu prot Aisyah musana wala majmu'an wala mul'akon bihima wala minah cek jurumiana Pak Amal kata kuno alamatan di nasbi
Satin awadi afil istir mukrodi wajami taksiri wajanimu anasi salimi wafi lil mudori alaihi nasirun farfa bidamin wan sibat fathan wajur kasun kadik rullahi abadahu yasun maror tu bizae di maaf anu jadi contoh lah pak bizae di bizae ini ropa nasob jr alamat jernya kunaon alamat jernya kunaon alamat jernya kunaon kukas kasro naon sebab nama ke di alamat tanjaran kasro kalimana isimu patokan isimu prod Aisa musana walam majmu'an walam mu'akon bima walam mina asmayum hamzati cek jurum yakna pak amal kata kunu alamatan bil hobi alas sati mawadi abil ismin mukrodi usaripi wajami taksiri usaripi wajami mu'anasi salimi parpabi domin wansiban patan wajur parang asron kabi kruwari abdalusur lain sama jadi dia kebelian ulapan kasron kadi kruwari kasron kadi kruwari abdahu yasur jadi ya tete nyontohan ya tinggal lapar kasron teh ah gak saya tempat tangga bahas tadi ya ya jadi pahami jadi ingrop teh sadayana seperti Allah empat hiji ingrop dua ingrop tilo ingrop empat ingrop sok ayeuna tingali dina sarahna nya ingrop ropa tadi contohna ku musannif nahu yadribu zaidun aya teh aya tah lapad yadribu zaidun teh nyontohan ingrop naon rob ropa aya duluy wanasbun dina hanapeun waksamuhu musannif nyontohan irob nasob contoh seperti lan adriba amron aya cirian teh lan adriba amron teh nyontohan irob nasob wa khofdun katilu aya irob ho pat contohna musannif maror tu bi zaidin talapad maror tu bi zaidin teh nyontohan irob khofat wajazmun kaopat irob teh irob ja jem contohna seperti lakon lam ad rib zaidan nya ta eta teh nyontohan irob naon irob ja jazm lam ad rib teh katerapan ku amil jawazim lamun irob nasab katerapan ku amil nawazim lamun irob ropa berarti henteu katerapan ku irob ku amil nawazim jeung amil jawazim kari kitu gampang harus langsung tong liur-liurnya, tong dilir-liurnya. Kan malah liurnya ini teh. Liur-liur. Oh nama gampang kia kalimah mah. Lamun ayah kalimah katerapan ku ambil nawa. Sip. Berarti ku dina kumaken. Dina samken. Lamun ayah kalimah katerapan ku ambil. Jawa. Sip. Berarti ku dikumaken. Kudu dijajamken. Lamun ayah kalimah katerapan ku huruf. Jar. Berarti ku dikumaken. Lamun kalimah teka terapan ku ambil nawasi. Teka terapan ku ambil jawazi. Teka terapan ku harap. Jar. Nggak sesuai dikumaken. Wiropaten artos teh dina ngabarisana kitu ngan lamun eueuh amil anu marentah ropa nasob hopad eta mah kakara dikumahakeun disukunkeun we geus lamun zaiadat geus dibaca zaiadat we nya artos teh atawa dibaca zaid kitu paham teh gak lamun teh aya amil. Mun aya amil kakara rek ropa mangga nasob oke JR silahkan asal puguh anu naonna nu marentana. Lamun teu puguh nu marentana mah ulah wani-wani maca naon? Ropa nasob JR atawa jazm. Eta lamun urang kasebut ahli nahwu. Nya, jadi ahli nahwu mah kan Imam Sibawai oge dikuburna ditanya ku malaikat, "Man rabbuka? Man rabbuka?" Cek malaikatnya sah pangeran anjeun cek Imam Sibawai
eh hari mana manaon eta gitu kan nya mam mausul mam zaidah ta eta jago nauma nepi kakeun teu ditanya ku dua malaikat oge eta mah kurang kudu jadi jalma anu jago ilmu nau malaikat oge di kumaha ditanya sedangkan malaikat kan meureun teu pernah ngaji jurumiya lieur mata kurang kudu ngaji ilmu nahu penting nya supaya benar dina maca walil asma'i falil asma'i mangka eta tetepikeun isim teh termasuk khobar muqaddam nya mubtada muakhir mubtada'na arobu jadi khobar muqaddam teh khobarna diheulakeun mubtada'na diakhirkeun eta tetepikeun isim minggali katina arabah arobu awanas bu wal khabdu. Jadi si isim cenah osok i jadi irob ropa osok tingkah ropa si isim mah osok tingkah nasob jeung osok tingkah jr ngan wala jazma si isim mah cadu mungkuk pabalitu haram dempak pabalata nepi ka keun bulut buluan ucing tandukan baso persegi tujuh oge si isim mah tara daekeun jajeng. Jadi si isim mah pagawean teh hayang ropa nasob jeung hopat geus sakitu. Si isim mah tara daekeun ihram naon? Jajeng. Contoh tadina sarana. Ja'a Zaidun ra'aitu Zaidan marartu bi Zaid. Geus mah eta si Zaid wae jadi contohnya. Baena hampura si Zaid diomongkeun wae. Ja'a Zaidun. Ya teh jadi contoh lapat naon? Zaidun teh Zaidun teh is sim tingkah naon? Ro'aitu Zaidan. Anu jadi contoh lapat naon? Zaidan ai Zaidan teh tingkah asal is sim. Marortu bi Zaidin. Anu jadi contoh lapat naon? Zaidin. Bi Zaidin teh tingkah J. Opat tingkah J. Kangges kasih isi mah cenah sok daek ropa, sok daek nasab jeung sok daek opat. Mati tilu si isi mah nya. Nan wala jazma si isim tara daek naon jazam tara ayah jazam isim macam mana ya jadi tara daekeun i'rob jazam si naon mah si isim mah jadi kalimah-kalimah isim mah osok tingkah ropa nasob jeung opat wala jazma sadumungkuk si isim tara daekeun i'rob jazam paham teu ayeuna walil afali nya kitu dipikeun pikeun ming dalikatina opat teh arabu wa nasbu wa jazmu si fi'il omah osok daekeun irob ropa sok daekeun irob nasob jeung sok daekeun irob jajab wala khobdo nya kitu di si fi'il mah cadu mungku pawali tuk haram dempak pabala tak nepikakeun belut buluan ucing tan dukan baso persegi salapan oge si naon mah si fi'il tara daekeun jr. Contoh anu fi'il ropa nahu yadribu aya teh di sarana yad ribu taya lapat yadribu teh nyoto anaun fi'il tingkah ropa fi'ilna fi'il mudo fi'il mudore paham teh contoh ayeuna fi'il tingkah nasab terapan ku ambil nawas sip lan adriba talang teh alusnya nawas otomatis adriba pun dikumakeun dinasab dan sebab keterapan kulan amil nawa sip sebab amil teh nu marentah nyata marentah naon nasab tuluy contoh fiil anu tingkah jajam ari karikieu we tuh lam ad rif nah mun disukur kan si bana teh naon sebab keterapan kulam amil nawa jawa sip jadi lam ad rif paham teu walai rumal khabdo si fiil tara daekeun kana kalimah karena tingkah J, R, si pia mah mau aja R. Atau berarti anu mustarikun, anu rerejengan mah irob naon. Ropa jeung nas, anu khusus pikeun isim jeung fi'il, khusus pikeun isim irob. Opat, khusus pikeun fi'il irob, jajem. Berarti ayah anu muhtasun. Muhtasun bil ismi naon muhtasun bil ismi teh artosna nu tangtu kana isim naon khofan aya dia anu muhtasun bil
Bil, yang li anu tangtu kada fi? Iya, berarti naon ja? Jajem. Aya di anu mustarikun. Ieu mah mustarikun rerejengan baina ismi wa fi'li. Nya. Mustarikun teh sok daek asup kana fi'il jeung sok daek asup kana fi isim. Naon? Rofa jeung nasab. Jadi sorop aja nasab mah karena isim hayu karena fi'il oge mangga hayu itu. Lain anu cadung mungkuk mah si hopad etama tangtu pikeun naon isim taratakeun karena fi'il si hopad manja ketu jadi si jajang etage khusus karena fi'il taratakeun karena naon isim. Paham tuh? Jadi tina irob anu sabaraha? Tina irob anu sabaraha? Tina irob anu opate kabagi sabaraha? Tina irob anu opate ropa, nasab, uloy, opat, jajam dibagi dibagi karena dua. Jadi ayah fi, jadi ayah simulanya, jadi karena is, dua karena fi, iya. Nah, nu khusus pikeun isim naon? Hofad. Nu khusus pikeun fi'il naon? Jajam. Anu osok asup kana isim jeung fi'il naon? Hofad jeung nasab. Nah kitu lamun digambarkeun mah. Paham teu? Dina pembagian irob anu opat. Paham eunah mah nya? Bareng. Babul Irobi al-irobu huwa tanggiru awahiril halimilitilapi awamili karilati alaiha lakdon au takdiru wa aksamu al-barasun rakun wa nasbun wa kokdun wa jazmun palil asma'inin dalika harapu wa nasbu wal qablu wa la jazma fiha walil aqali min dalika harapu wa nasbu wa nasbu wa la qablu fiha. Paham tuh? Ayah nu teu ngartos? Ngartosnya? Sok bisa terus kena tuh? Eta dina perkawis bab naon? Bab i? Irob.